Mantran ngadenge arek muat teh teh. Cenah tapi teh sok utara deh. Ya urang setara muat teh. Iya urang sok muat teh sok. Si Abah arek muat cenah ngadenge teh. Oh tadi teh mobil gede teh dipuatan deui cenah. Tambahan ku naon teh? Ku semen. Heeh. Tadi teh dicokot saware ku gobar berarti dikuatin teh beak. Jam 5, jam 3 ayeuna tapi jam 4. Oh. Urang teh pun jadi kuatkeun heula. Oh. Kurung geus teu balarubuh dah. Yang main dia wae. Ugrug, ugrug. Udah ugrug ye dari arah Pelabuhan Ratu. Aduh, indahnya, indahnya.